ngomong sih abah teh bae bah teh batur sare urang ku batur masa si imam tuluy nya ya abah teh kan udah deh lagi ngurang didinya bae bah teh batur sare urang ku batur maturan. Ditinggalkan kurang. Emang jelas gitu kadang itu loh bang. Iya itu nggak kemana. Pergi ya. Delapan, 10, 11, 12, 13, 14, 15.